Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa nastahdihi wa nastarshiduh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah, wa man yudlilhu fala hadiya lah. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. Kapahingan sadaya hadirin subuhana para kiai para ulama kepayunan sepuhna pengantin di dua belah pihak, pengantin pemimpin, pengantin istri, jengkoring dipancen kanggo mantu sungkem sang sekedik papatah ka nembeng mulih di akadan ka Ahmad jeung ka Imam Haji Haji ngadoakeun perwakilan sareka di pesantren sukses sedaya hadir sadayana moga-moga hidup ku Allah dipaparingi ilmu anu barokah anu manfaat tek di mana wae cicing mawa misi ke intisyarul ilmi war Islam. Anu kadua kahade misi aya paniatan dina hate nu ngaganggu kana kabutuhan kamurnian ngalaksanakeun sunnah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tong aya huzuzun nafsi kaasuh misi aya karetet dina hate niat kawin teh kada batur ge kawin atawa bisi kawin budaya moal aya ganjaran moal aya pahalaan moal aya nanaon dan jadi rugi da hidup mamalas santren ngaji bari turunan kiai deh bapakna Ima almarhum bewara nu katampi wasana bapak haji kiai haji Soheh gaduhun pasantren soko guru mung parantos mulih ka pangkuan Allah bapana Ahmad ge ieu teh di ditu mah di lemborna ka ajengan ieu teh sok sanaos ku Allah dicobi hampir saumurna teu damang mudah-mudahan ku Allah dipasihan ka sabar sareng di damang jadi ka hideup da'i muara hirup mamardotillah kawin mah lain tujuan dan Nabi Isa itu kawin cacakan Nabi Nabi Isa itu Rasul Allah lain tetiasa yang tempat kerngawin ke Nabi Isa alaihi salam tapi Nabi kaayana Nabi Isa ku Allah dari kersa ke nikah anu kadua na seterusnya kawin mangun sekadar cukang keur mentaskeun tujuan beh dituna bisi teu disebut umat Nabi nu milu ngahirupkeun sunnah tapi target utama nikah teh deukeutna di dunia ayeuna keur mempertahankeun jeung ngabentengan akidah Islamia keur mempertahankeun jeung nyebarkeun ajaran Ahlussunnah wal Jamaah target akhir di akhirat hirup balik ka Allah kudu jadi jalma nu salamat aman tina adab tina siksa. Salah sawios mutiara hikmah nyebarkeun wa min alamatin najhi fin nihayah
arjumu ilallahi fil bidayah. Pinis manusia, pinis nu deket maot, pinis nu jauh ke akhirat. Rek kumaha nasib diri nalika sakaratul maut jeung sabada maut. Naha diri urang rek bagja atawa cilaka? Naha urang di alam kubur teh selamat dina adab kubur atawa sabalikna? Sakitu puluh taun sabot tilar di dunia ngadagoan akhirat. Dari alam barzah teh ratusan tahun malah aya anu ribuan tahun. Hari barzah teh panlawang na surga keur letak wae. Tapi oge alam barzah teh lawang neraka keur jalma nu kufur atawa mukmin anu neraka. Takeun nangtukeun pinis hidup doaan tergantung bidayahna ayeuna. Ciri jalma anu pasti bakal bagja maotna, bagja di akhiratna, bagja jaga di alam langgengna, tergantung kumaha setarna ayeuna. Ciri jalma rek alus panuntunganna arrujuu ilallahi fil bidayah, timimitina ulah ngalesotkeun Allah. Jadi kawin karena Allah, kawin ngalaksanakeun sunnah Rasulullah, kawin pedah diparentah ku Allah jeung Rasul, lain keur kapentingan syahwat. Gedekeun agama, gedekeun Islam. Mah haji mah ngampekeun sote kawin, lain nitah tuluy ngalamun, lain nitah cici. Dan pada hari napiki disebutkan lamun kawin kaparawan menang tujuh peting. Sholat nanti berjamaah, cukup sholat setengah. Sholat di kamar bari rusuh, isen tului ngedeng, maka disebut sholat setengah. Ini kesa minggu disetujuh poe di ayana bebenah tantukan tempat. Nah rek cicing di Tanjung Sari atau rek cicing di Cisarua di ditu maja mau mual mudukin rek dimana wege kajaba lamun mual cicing di Tanjung Sari nautan mohonnya kajaba mun mual cicing di Tanjung Sari jeung mual cicing di Cisarua maji kudu mikir neangan tempatna keur hideup.